Budaya yang sangat luas, budaya yang sangat beragam, Boneka. Budaya yang sangat indah. Sunda, Sunda. Menurut Denny kumaha? Merdeka. Oh, jujuk merdeka sih teh. Si mana sih rek demo. Misi dan misina kumaha, Den? Tuh, ini hese kayak kumaha nya. Aduh. Cik atuh tang bagian si Denian kieu tong tang tola-tola wae. Kayak kieu mah manehna mah butuh bubuhan kosipa eueuh sugan we atuh bebenangan gitu. Kumaha, Den? Nya, Misi dan misina kumaha? Misina Si Satang. Tetap maju. Anjing. Oh, iya. Terus? Tetap maju. Sukses. Sukses mami. Terus Jadinya menurut saya sama. Sama. Saya juga ingin maju lah. Da hayang meureun maju ke KBG. Terus? Hayang syuting. Ieu teh syuting mimiti sebenarnya mah. Tapi engke ge aya deui syuting selanjutna. Teuing mie. Teuing rek ngadahar cireng saloba-loba, teuing bala loba banyak. Challenge kedua engke naon, Den? Menurut dirinya? Gehu segala mah. Gehu lada, gehu pedas. Tong gehu atuh. Gehu pedas. Naon? Cik atuh tang tong tolak ieu bagian si Denny kamerana. Heeh. Den naon, Den? Naon tuh nya? Ngomong atuh deh. Bolu, bolu. Bolu, bolu di Presto mah ibu. Atuh bolu. Si eta mah geus banyak kuntun. Bolu Anton atuh. Cair. Bolu. Endorse ya, endorse nya bolu Anton nya. Ya. Bolu. Naon merekna teh bolu Anton teh nu di Presto teh? Iya nanti bolu Anton we. Anton Kasarung. Anton Kasarung. Den kumaha, Den? Ya, Anton. Sok ngomong ke Anton kumaha? Diantos bolu Anton diantos di dieu. Di dieu. Nuhun dan terima kasih. Nuhun, nuhun. Nuhun.